Pusing. Maya awewe loba. Nu jadi hiji ge teh ya. Nu jadi hiji kumaha ieu ge. Nengan awewe teh. Didaekeun aing nyantol. Aya aingna daek. Ituna dipakekeh we mah. Kudu kumaha we. Ayeuna WA mah di loba. Mana budak teh aing jadi kieu itu baru ini. Linglung. Iya. Ya yang refreshing ya bawaan nanti. Refreshing wae duit eueuh. Weh, eta budak keur naon? Heuh, sorangan kitu. Tumpangan geus ya. Hah? Sia mah. Oh, iya ge sarua jin ya. Heeh. Sarua botak sia kos jin. Jin naon? Jin ifrit. Jin ifrit. Oh, siap. Kopi aya. Ayo, Dia buru dia. Para kewe senama ya. Geus ditaya ngeramikna ge. Tenang dia punya teh. Di mana sob? Nah, biasa. Ajib. Gimana nak kerawit ya? Biasa we kana langkur riling. Wah, kuncar. Ngawaku, caranya tambah bumbu dapur sih mah eta mah. Katuncar. Sia mah. Dasar irung gede. Dasar irung sendal sia. Lain kieu, hah? Ngendeng mah sia cenah rek kawin enggak? Iya. Heeh, si naga. Yang eta. Geus tuh ngomong-ngomong ka aing. Kunaon? Pan aingnya pan bebeja langsung pas era bisi terjadi kumaha. Apa emang terjadi? Emang terjadi gagal bata. Aduh, karo. Era. Kunaon sih sebenarnya ga make kudu bata? Lain ada kawin teh kos huduh bata ada Kunaon ka bata sih kunaon bata? Biasa pan ada ribuan kabogo orang lembur mah hese. Sia ngomong sing tari aing teu kadenge sia mah. Sing tari ngomong. Aing teh tibang setiap aing apa teh ku aing teh diajakan nonton, ku aing teh. Atuh ari nonton mah sia mah. Diajakan setiap aing apa ya diajakan nonton embung. Diajakan Loba. nonton embung. Mereka kahayang. Lamun aing mah diajakan nonton je di WhatsApp tara daekeun datang ga? Uyuhan sia mah daekeun lagi. Tara daekeun. Kunaon? Kumaha kita daekeun? Aneh aing bingung. Hah? Atuh maneh teh Diajakan nonton ka mana kira? eta Bioskop lain? Kemana? Galaksi. Tajur. Mana kau itu daeng teu ngarti aing layar tancep. nonton kahuruan. Si goblok. Atuh dah heumah daeng pantesan Sia mah. Atuh pan aing nonton ka bioskop di mana duit. Nah, apa oge kadang-kadang. Ieu dengekeun hari awe mah dia akan nonton hayu nonton naon heula kuduna mah. Sia mah ditarik ke awewe teh. Atuh pan kadang-kadang nonton kahuruan, kadang-kadang diajakan nonton demo embung, nonton kahuruan embung. Naon kahayang. Nonton demo. Demo mah lain nonton atuh. Nonton berita eta. Geus leuwih. Isia ge cenah gater. Bata cenah. Kawin cenah bata. Aing nyaho di kamari di baturan aing 2 bulan kamari. Lain nyengir saking ngobrol di dia jeung aing. Aing ge undangan disebar ku aing. Parah emang lu parah aduh. Terus di udud. Terus sepotong ewang ku aing dibagikeun. Parah ya mah yakin. Beda. Leuwih parah ti sia ga mah kosna carita Beda ya. ku aing teh dibere pepatah cokolot. Naon gerak Cokolot. naon? Heeh, cokolot. Bere paribahasa. Paribahasa cokolot cenah ge cai teh neng lamun ki urang geus kawin cai teh da ajodoh mah moal ka mana-mana gitu. Oh ya tambah geus gitu. Banyak bener moal ka mana-mana. Tama sudah aing mah kasih ka pokoe aing teh aing ngomong, "Heuh engke mah geus kawin mah urang ngeram we." Cek aing teh gitu. Hoyong dong. Ada pantesan goblok. Salah aing gitu. Aduh salah, maksudna jodoh moal ka mana-mana teh ka ditu ka dia ge dia udah jangan mana jang mana we gitu. Lain berarti geus kawin Kawin teh cerek sia mah. Oh, gerak. Pantesan cabur udah hayang refreshing mah aja kan. Kana ini yang awe teh kudu mengerti. Kolam. Lain deh. Urang di mana? Sia kadang-kadang sia ge cenah cenah ge bata. Lain main mah kurang mah 2 minggu kamari teh geus kawin. Gerak.
Ini cicing kan sorangan. Aing sebenarnya mah ngobrol gitu curhat sebenarnya aing teh. Palingan sih jadi sorangan ya, lupa lamun kos gewa. Datang buat teh. Pan aing mentak ngajakan enggak aing teh supaya ngambang berangkeun sirah. Aku balakan irung. Ngebrang-brang teh eta lain panci nun budak di dapur, brang-brang. Murah gitu. Aing pusing dua minggu kamari aing batalkeun lagi. Kunaon deui. Nasib jeung kasarua kieu. Hate mah geus srek aing gitu nya. Kau eta teh. Kos nu geus aya jodoh teh geus aya empot-empotan lah masih gitu. Empot dawala meureun. Pot-potan dia gadang teh hayam. Terus. Kira ieu teh masalahna mah ngan hiji. Naon? Ngan beda keyakinan hungkul. Agama Ari cek eta. Agama pemajikan sia Beda. Agama beda. Lain. Alirana beda. Alirana. Lain keyakinan masuk itu lain. Naon atuh? Beda keyakinan pokokna mah. Beda keyakinan naon? Ye, ari aing mah geus puguh yakin ya aing. Yakin naon, yakin naon? Aing yakin ganteng model kieu. Yakin. Yang utah aing mah. Yang utah. Keren. Toronton. Keren geus mahi. Aduh. Aing geus boga yakin kadinya yakin. Kayak bising apu aing. Aduh aing ah. Aing geus boga keyakinan kadinya ga. Terus? Kan masalahna hiji ga. Naon? Eta nu jadi calon pemajikan aing teu yakin bahwa aing teh ganteng. Aduh, Oh, siapa? Siapa ngaca? mikir atuh.